Bismillahirrahmanirrahim. Yasma'u huma, nyambung matan. Yasma'u ngadenge huma, karena itu khutbah dua. Ayil khutbah taini, tegesna karena dua khutbah. Saha al-arba'una ajal ma'opat puluh. Wal murudu sarang aru dimaksud bidzalika, kalawan itu yasma'u nate eta listima'u meredenge bil kuwati, kalawan kekuatan. Nya seolah-olah kadenge lah, labil fi'li lain kalawan buktina. Bidalil istihbabil isgo'i, kalawan dalilna sunatna ngaregepkeun. Walau khotoba jeung lamun mah maca khutbah si khotib siron barina lalaunan Eropa atawa narikem itu si khotib narikeun si khotib. Sautahu kana sarana itu khotib lakin kanungan tatapina bukti itu kaum teh au ba'duhum atawa sawarehna itu kaum teh suman etanu torek au ba'udu atawa jauh itu kaum teh min huti itu khotib palam yastamiu maka hentengah denge itu kaum lahu ka itu khotib lam tasiatah hentesah itu khutbah ala sohihi netepan kana kaul soheh. Afada parantos maedah kendalika kana itulam tasiha saha Romli Imam Romli. Kuala parantos ngadawuhu kana itulam tasiha tesa Sulaimanul Jamali se Sulaiman al Jamal naklan barina menang mindahkan anil halbi ti Imam Halbi titik. Farun ari ieta hiji cabang masalah. Lau khotoba lamun mah maca khutbah sasasun hiji jalma wa aroda sareng maksud itu sahos teh ayu kodima kana yen ngaheulakeun itu sahos teh sasun ka hiji jalma goirohu anu salianti itu sahos liusalia supaya yen salat itu si sahos bil qaumi sahos goer nya maksudna tanu deket bil qaumi sartana kaum atawa ka kaum pasartuhu tahari syaratna itu sahos teh eta aya kuna yen bukti itu sahos teh miman eta ti jalma sami anu ngadenge itu man al khutbah takana khutbah wa yan wa jeung yen nganiatan itu si sahson goer al jumat takana jumah in kana lamun mah bukti itu sahson goer teh minal arba'ina eta tetep ti sawarehna anu 40 wa ila jeung lamun mah henteu itu kana minal arba'in biangkana kurekaan yen bukti itu sasun goyroh teh zaidan eta anu ngaleuwihan alal arba'ina kana 40 pala yustaratu tahanteu disyaratkeun alaihi ka itu sasun goyroh teh naon niatul jum'ati niat salat jum'ah. Idh yajuju karena menang naon sholatul jum'at di sholat jum'ah kholfa musholli dhuhri dina satukang ngenjalma anu sholat dhuhur intaha geus nerima paragat itu kaul wa yukrohu jeung dimakruh kenaon dalika itu ayukod dimak te'ani ngamaksud kuring ayakuna kanai yen bukti saha al khotibu jalma anu maca khutbah nate goirol imami eta lianti imam afta parantos masihan patwa bidzalika kalawan itu yukrohu teh saha asyaihun nahir nahrir guru urang sadayana tegesna syekh nahrir aludai anu bangsa Ludai Muhammadu Solihu Bunu Ibrahim tegesna Syekh Muhammad Soleh putra pamegetna Ibrahim.